ahmaduhu wa ashkuruhu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, dina siang dina pagi menjelang siang ieu urang tiasa kehadiran ieu rutinitas imonan anu diayakeun di Masjid Al-Munawwar. Pertama-tama saja urang pamaritan kana pamaosan hayu urang panjatkeun puja-puji urang sadaya ka hadrat Ilahi Robbi anu tos nasihat mangribu-ribu kenikmatan, nikmat rupa sehat wal afiat, iman sinaran Islam. Umargi iman sinaran Islam teh mangrupakeun nikmat anu paling agung anu dipastikeun ku Allah ka urang sadaya. Sholawat sinaran salam mudah-mudahan dicurah limpahkeun ka junjungan urang sadaya nyatana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu Gusti kuring pika hormat al-mukarram wal muhtaram para asatid di ieu lembur, khususna tokoh masyarakat Masjid Al-Munawwar anu sing abdi dihormati sareng dimuliakeun ku Allah. Kehilat ka para ibu-ibu pangaosan Masjid Al-Munawwar sinareng para sastriana anu mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Alhamdulillah dina siang ieu urang walaupun dina keayaan puasa tapi tidak mengurangi semangat ibu-ibu sadayana kami berangkat ka ieu majlis kami tujuan thalabul ilmi. Sanaos urang berpuasa tapi pengurangan semangat urang punya, sebab tak ada yang bisa menghalangi thalabul ilmi apapun termasuk bulan puasa. Kemudian urang ketika ayeuna menuju puasa digunakeun kami minari ilmu atanapi kami ibadah. Itu dilipat gandakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sebab dina bulan ieu termasuk bulan yang lebih lipat gandana daripada bulan Sya'ban. Kamari urang tos salewatan bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban teh terkenal dengan lipat ganda dalam sebuah kebaikan ku Allah. Anu lipat gandana teh dikalikan 7 kali lipat, dikalikan deui sehingga moal biasa kaekang ke urang. Komo ayeuna dina bulan Ramadan kamuliaan teh saur dina saparika terangan lebih daripada bulan Sya'ban. Ngan urang mah kenalna dina bulan Sya'ban we hukum. Nah, sate aja urang masuk karena bulan Ramadan kamari bulan Sya'ban urang salaresna mah kedah mempersiapkan diri kanggo menyambut karena bulan Ramadan. Anu salah sahijina nyaeta urang kedah siap dina jasa diahna. Jasa urang kedah sehat dina ruh urang, dina pikiran urang, sareng anu terakhir nyaeta dina maliyah urang. Lamun jasa ruh teras mal teras pikiran urang tos siap mempersiapkan menghadapi bulan Ramadan, maka urang hayu urang sadayana raih rahmat anu ku Allah dipasikeun dina bulan Ramadan ieu. Komo dina bulan Ramadan mah aya anu disebat dengan namana Lailatul Qadar. Anu ku urang apal teh ngan sabut aya Lailatul Qadar, aya nuzulul Quran dina bulan Ramadan. Padahal bu, dina bulan Ramadan teh seueur sejarah-sejarah anu urang teu diuningan. Anu salah sahijina termasuk Lailatul Qadar, nuzulul Quran, terus wafatna Siti Khadijah, terbukana kota Mekah, itu semua dina bulan Ramadan. Seueur sejarah anu urang atau momen-momen anu penting di dalam agama Islam. Ngan anu urang ketahui mah hanya Lailatul Qadar sinareng nuzulul Quran. Ari nuzulul Quran tanggal sabaraha Ramadan? 17. Ai Lailatul Qadar teu aya anu terang itu. Lailatul Qadar. Ngan saur sapali ulama mulai kaping 2 hiji sampai ke akhir Ramadan disitulah malam Lailatul Qadar terjadi. Teu aya
aya anu biasa nantoskeun ngan aya rumus-rumus sungguh. Ayeuna urang puasa teh merupakan sebuah anugerah anu tiasa urang dinikmati ayeuna. Tong sanaos naon urang kurang makan ataupun kurang minum, tapi anu namina puasa mah naon menyehatkan. Anu asalna naon gendut tiba-tiba lebaran teh jadi rada langsing. Tak eta oge tiasa niatan kos kitu tong jadi niat utama. Sebab pada bulan ieu umat Islam teh sangat dianjurkeun ngalakukeun ibadah-ibadah sunnah. Selain dina bulan puasa puasa anu diwajibkeun ku Allah, urang selain eta disunahkeun ngalakukeun ibadah-ibadah anu sanes. Termasuk naon Bu? Qiraatul Quran, tadarus, tarawih ataupun ibadah-ibadah sunnah anu lainna. Sebab kieu saeueucan urang masuk kana bulan Ramadan, urang kedah mempersiapkan diri dalam hal-hal ibadah, termasuk wudhu wa fisyawm, membayar hutang dalam puasa. Jalma anu sampai setahun belum kakodoa, biasa nama ibu-ibu anu sok ngalami haid. Lamun Ramadan kamari masih kene gaduh tanggungan, ternyata can sampai kakodo nepi ka masuk di aina Ramadan. Itu ada dua kemungkinan Bu. Wajib dikodo sareng bayar fidyah, aya anu wajib kodo unggul ningali alasan kunaon make di kodoan bae. Tah eta sameme urang masuk kana bulan Ramadan anu ayeuna 1443 Hijriah, salaresna urang kedah plong teu aya hutang dina masalah puasa. Sebab lamun urang sampai ka mopohokeun atanapi poho bener karena masalah hutang masalah puasa, eta berat kedah aya fidyah. Fidyah teh naon? Denda. Seperti urang lamun batal puasa tanpa sebab tiba-tiba ngabatalkeun puasa dengan jima ataupun dengan anu lain yang mewajibkan fidyah, maka kita harus qada plus aya fidyah. Puasa Ramadan disepakati fardun bil ijma' ma'lumun minadin. Urang tos ujinya bahwa hukum bulan ngalakukeun puasa bulan Ramadan teh naon wajib secara ijma'. Teu aya para ulama anu nyebatkeun sunnah. Sadaya ulama nyebatkeun ma'lumun bil ijma'. Sehingga lamun eta puasa naon merupakan kewajiban anu sepakati ulama, fayakfuru jahilu illa idza kana jahilan. Maka sing saha wae jalma anu mengingkari kewajiban akan puasa Ramadan, maka disebutkeun jalmi kafir. Urang kedah mempercayai bahwa puasa Ramadan itu wajib kedah dua perkara. Kahiji melalui hati, kedua melalui lisan. Anu disebut dengan iman. Rukun iman tekan aya seueur aya gendeng. Puasa termasuk rukun barat. Rukun Islam. Kahiji rukun Islam syahadat, salat, puasa. Termasuk rukun Islam anu katilu puasa saja. Berarti urang kedah iman anu kanggo terjadina eta puasa. Iman teh tasdikun bil qalbi wal iqrar bil lisan. Tidak hanya mengucapkan dengan lisanmu, tapi kedah aya kerentek ngayakinkeun dina hati bahwa puasa teh wajib. Sehingga lamun jalma iman hanya lewat lisan unggul tanpa dibarengi dengan keyakinan di dalam hati, maka eta mah hanya iman di dunia unggul. Lamun iman di akhirat mah dianggap ku Allah teh jalma kafir. Lamun hanya sekedar lisan unggul mengucapkan abdi iman ke Allah tapi hatena berbohong, maka di hadapan Allah nanti di akhirat jalma eta teh termasuk orang kafir. Jadi sia-sia selama hidup di dunia ibadah. Sebab naon dina hatena teh aya keyakinan bahwa Allah teh merupakan Tuhan orang sareng. Kedah aya tasdik bil qalbi, aya kerentek ngayakinkeun hate bahwa Allah teh hiji.
Tuhan teh nyaeta Allah. Tah eta lamun secara bahasa puasa teh merupakan arti al-imsak. Al-imsak teh nyaeta menahan ataupun ngajaga. Secara bahasa sadaya perlakuan atau berarti menjaga eta bisa disebutkan puasa ngan secara bahasa. Tapi lamun puasa secara syara nyaeta imsakun an jami'il muftirat, menjaga diri daripada sesuatu yang bisa membatalkan puasa. Waktu irhawa ibu jami'an nahar dina sadayana siang, urang apal siang teh dimiti subuh nepi ka maghrib. Berarti di waktu subuh sampai ke maghrib urang berarti kedah ngajaga sesuatu yang bisa membatalkan puasa. Qabilul lisaum biniyatin mahsusatin, semua hari yang bisa diterima karena puasa maksana kumaha kieu buka bidul lisaum teh aya poe-poe anu teu bisa diterima untuk puasa, aya poe-poe anu tiasa diterima untuk puasa. Termasuk contoh 11 12 Syawal eta termasuk hari taseke 11 12 13 Jul. Nah, eta teh kan termasuk hari-hari yang diharamkan untuk berpuasa. Sehingga ketika orang melakukan dina hari tasyrik 11 12 13, walaupun orang teh aya penyebab dina masalah haid ataupun niatna entos bener, tapi hari eta tidak qabilul lisaum, henteu diterima untuk berpuasa. Berarti kedah ningali siang qabilul lisaum ataupun tidak. Tapi dina bulan Ramadan pasti qabilul lisaum sebab khusus hari untuk puasa. Biniyatin mahsusatin, niatna oge khusus anu urang sok tos tarawih geuning. Nawaitu shauma godin an ada ifadu syahri Ramadan hadisanati lillahi ta'ala. Nah, lamun sapaling ulama lamun urang pilih urang poho dina masalah niat. Ima bukan berarti kita tidak harus niat lagi, tapi ima ngan saukur jaga-jaga. Di mana lamun urang teu niat maka puasa urang tetap bisa diterima dan sah. Nyata niatnya nawaitu shauma jami'i syahri Ramadan hadisanah taqlidan lil Imam Malik fardhun lillahi ta'ala. Jadi kada aya taklid teh mangrumpikeun pindah madhab saalitu taklid teh. Jadi kalau menurut Imam Syafi'i mah niatnya harus satu hari satu niat. Teu kene bisa pulangkeun naon full. Tapi menurut Imam Malik mah bahwa ketika orang niat di pertama Ramadan dikatakan syahri non salasina yauman kulluhu full 30 hari maka sah menurut Imam Malik. Maka orang sebagai mazhab Syafi'i kedah taklid heula ka Imam Malik anu ngameunangkeun puasa niat 30 hari dalam satu niat. Eta mah ngan saukur jaga-jaga Bu. Jaga-jaga gimana orang ketika nanti orang puasa tanpa niat. Tong aya keyakinan tos di 30 niatkeun teu kene Bu. Itu mah hanya ikhtiar jaga-jaga. Tetep dina sahari-harina urang kedah niat. Ngan gimana urang pokok maka aya tadi teh taklid Imam Malik. Nah eta anu urang kedah dilakukeun supaya naon supaya urang teu aya alasan ameh teu puasa. Sabenerna mah Bu, jalma anu teu puasa teh berat. Contohna misalkan urang teu niat ye. Berarti kan urang tidak diterima tah puasana alias dimualsa sebab teu aya niat. Nah, ketika jalma anu teu niat anu teu disebutkeun puasa Ramadan sah, dia tetap harus imsak Bu. Harus menjaga daripada perkara yang membatalkan puasa. Teu meunang dahar, teu meunang minum, teu meunang nanaon. Jadi pemahaman orang mah ketika dia niat berang dahar itu sebenarnya haram Bu. Orang yang tidak niat puasa gara-gara pokok
dan tidak taklid kepada Imam Malik, maka dia harus seperti orang yang puasa. Nah, penahanan diri daripada menahan lapar jeung makanan teh tidak dianggap puasa. Kita berat menikahnya puasa daripada puasa, sama-sama menahan diri tapi aya pahalana. Eta lamun urang pokok dina masalah niat. Terus puasa Ramadan teh yajibu shaum Ramadan di ru'yatil hilal. Urang kedah terang Bu, puasa Ramadan teh kapan diwajibkeun? Ketika sudah 30 Sya'ban full dengan melalui ru'yatul hilal oleh para ahli syarah sudah habis, berarti masuk ke bulan Ramadan. Lamun teu aya pengetahuan eta puasana moal sah. Kedah terang heula, kedah ru'yatul hilal. Jeung istiqmalu Sya'ban. Kudu naon? Kudu sampurna Sya'ban, apakah tanggal 28, apakah tanggal 30, walaupun melewati kabar berita lewat orang-orang. Oh, cek si ibu ieu bahwa isukan teh tanggal 1 Ramadan. Lamun ibu eta teh termasuk orang anu siko, anu dapat dipercaya. Lamun teu aya pengetahuan ru'yatul hilal ataupun 30 Sya'ban telah habis, maka urang moal bakal diwajibkeun. Sebab naon? Tidak memenuhi syarat. Terus wa syurutu wujubihi arba'atun. Syarat orang diwajibkan puasa. Orang termasuk orang yang wajib puasa atau henteu? Tingali 4 syarat ieu. Kahiji Islam, kedua balik, katilu akal, kaopat mampu untuk puasa. Lamun 4 syarat eta orang tidak memenuhi, maka orang moal nanaon Bu? Tong puasa. Ah, cenah urang godi da urang mah teu mampu. Tong wakal teu mampu, urang boga akal apa teh. Berarti lamun aya ibu-ibu anu godi berarti tong dicarekan Bu. Berarti anggap we nu gelo. Sebab naon teu gaduh akal, berarti tidak wajib puasa sebab tidak memenuhi syarat. Kan kahiji Islam berarti lamun jama kafir itu moal diwajibkeun puasa. Nah, dosana pasti aya. Orang kafir mah tidak diwajibkan puasa sebab naon sanes orang Islam, tapi dosa. Anehnya punya. Okoh teu diwajibkeun tapi teu puasa dosa. Sebab naon yang berat dan dosa eta kafir naon make aya siksaan. Contoh seperti orang kafir tidak terkena khitab naon salat. Sebab naon salat itu harus orang Islam. Orang kafir tidak diwajibkan salat. Yang ketika sholat moal sah tapi dosa. Ame ngabeban berat dosa eta kafir ke di akhirat. Kunaon make kafir atuh ari budi kitu mah. Terus lamun orang kafir masuk Islam, apakah wajib mengkodok puasa mang tahun-tahun kekafiran? Teu wajib orang kafir mah. Aya deui lamun murtad mah wajib. Misalkan ayah ibu A pas bulan Ramadan kamari manihanana murtad keluar agama Islam, pas tahun ayeuna manihanana asup Islam deui. Berarti eta jalma anu keluar ibu-ibu anu murtad teh wajib ngodoan sabulan Ramadan kamari. Wajib. Lamun murtad mah, tapi lamun kafir mah teu aya beban untuk mengkodoi. Karunya atuh tiba-tiba datang ke Islam kita ngodoan beberapa tahun. Mau jadi bernasib Islam, sebab naon berat. Eta peringanan bagi orang kafir yang mendapatkan hidayah masuk Islam. Anu kaduanya eta balik. Orang yang belum balik berarti di bawah usia balik itu tidak disyaratkan, tidak diwajibkan untuk berpuasa. Walaupun dia puasa pasti dikatakan sah namun terus melalui perantara tamyiz. Tamyiz itu tos tiasa ngabedakeun mana ieu duit 5.000, mana ieu 6.000 tos pinter ngabedakeun mana anu bener, mana anu salah. Eta tamyiz. Orang yang tamyiz belum tentu balik, tapi jama balik pasti tamyiz. Berarti lamun jama can balik kok puasa, lamun manihanana tos tamyiz maka itu bisa dianggap sah.
Ngan ketika tidak melakukan puasa dengan naon sebab can balik. Wal aqlu terus anu katilu nyaeta boga akal. Jalma anu eraan, jalma anu boga rasa era mah berarti boga akal. Lamun manehna merasa boga akal kok teu puasa, berarti kan teu boga kaera. Berarti nu gelo teh anggap nu gelo mah ibu. Si ibu itu mah cenah bodi kebaik. Alasan mah awewe mah loba gereh. Padahal mah teh biasa mah jadi turun di pasar Korea loba pabrik. Di pabrik mah loba anu teh lagi ngaku-ngaku. Jadi WKB istirahat jalan jeung lalaki-lalaki. Eta mah terus naon terus lebaran di pabrik mah komo di pasar. Di pasar mah batur jam lebaran 2 hari lebaran geus lebaran geus ngabubul. Bahasa untuk kami di pasar jualan gorengan gerang-gerang. Kata ibu, lamun ayah kurang ngagaduan warung ataupun icalan naon wae, tong kali-kali orang memberikan umum lamun misalnya kadaharan kopi jeung naon sajabana itu berlipat ganda dosana. Walaupun keuntunganna itu luar biasa. Misalkan tukang padang mah ketika hari-hari biasa sih izin. Tapi ketika pas Ramadan loba anu meser. Itu walaupun keuntungan luar biasa tapi luar biasa oke tidak dosa sama jeung orang anu melakukan godina. Itu geus seberapa pelanggan anu meser kayak nasi padang. Nanti dilipatkeun. Tah anu terakhir syarat wajib urang diwajibkeun puasa teh adalah wal qudwah ala shaum. Mampu jeung kuat untuk melakukan puasa. Nah berarti memasukkan orang-orang lansia ataupun nini-nini lah, ada sebutkan nini-nini anu tos kuat nahan karena dahaga. Cik detik teh lapar we. Ta eta mah berarti teu wajib. Ngan aya fidyah apa teu? Fidyah yang urang bahas. Terus aya syarat wajib, aya syarat sah. Lamun syarat wajib berarti orang termasuk jamaah diwajibkan puasa. Lamun syarat sama orang termasuk sah puasana. Walaupun wajib belum tentu sah puasana. Nyaeta aya opat. Kahiji al-Islam wa tamyiz wa tiqa minal haid wa nifas. Kahiji Islam, kadua jalma tamyiz, katilu bersih dina haid jeung nifas lamun awewe mah. Jeung kaopat nyata al-wal waqtu al-qabil lisaum, bukan hari-hari anu diterima puasana. Berarti orang haid mah jeung orang nifas menang bonus ku. Teu kudu puasa, ngan wajib qada. Tapi lamun salat teu wajib qada salat mah. Misalkan orang poho karena salat, dina teh keur haid urang teh salat kan. Malahan mah ketika orang salat dalam keadaan haid kan haram. Nah, lamun perbedaan antara puasa dengan sholat, orang dalam keadaan haid mah teu kudu ngodo sholat yang sudah ditinggalkan. Tapi lamun puasa mah wajib mengkodo. Kunaon bedana sholat mah atau sabaraha coba? Misalkan orang 7 hari meninggalkan 7 hari ada teh aya 5 waktu, 5 kali 7 35 waktu, sakali waktu oge berat. Tapi lamun puasa makan berengan setahun sekali ringan ngan sabaraha puasa atau urang. Tak eta perbedaan kunaon salat teh dikodo tapi puasa wajib dikodo bagi orang yang haid. Terus selain aya syarat aya rukun oge Bu. Lamun syarat mah sesuatu yang di luar pekerjaan. Urang arek salat syaratna kudu punya wudu, berarti kan di luar sholat. Tapi namun rukun mah sesuatu yang dikerjakan pada waktu sholat itu. Lamun puasa mah berarti pada waktu puasa. Rukun daripada puasa dengan saukur dua oke tapi berat. Kahiji niat, kedua kudu menjauhi sesuatu yang membatalkan puasa. Di dalam niat kudu aya ngaranna naon mabit teh jika mabit di Musdalifah berarti ngaranna ngenom lu
kudu ngenongkeun niat dina malam hari. Teu meunang sameme peuting, teu meunang sanggeus peuting. Mulai peuting teh berarti mulai maghrib sampai ka waktu subuh. Nah, jadi mulai puasa teh kan subuh. Kade punya tong sok naon? Tong sok sirik. Mane mah cenah puasa teh geus waktu imsak teh kudu dahar wae kade. Mulai puasa itu mulai subuh, bukan imsak. Imsak mah ngan saukur menjaga supaya orang persiapan karena kunaon menjalani puasa. Pas waktu dur adzan Allahu Akbar subuh baru itu dimulai. Orang masuk puasa. Sampai imsak biasanya imsak itu kan cacat lebat waktu subuh. Itu berarti masih boleh waktu-waktu detik-detik akhir kita mulai puasa, Bu. Boleh dinyanyikan kene, minum kene, ngerokok kene, kopi kene, itu menang, Bu. Selama waktu adzan itu belum dikumandangkan adzan, maka belum dimulai puasa. Ada yang isi sok salah paham, ayah anu misalkan santri lege boga ilmu tapi ibu-ibu belat misalkan punya. Misalkan cenah mane mah make urang ngerokok kene ari budak santrina lege bisa bagi boga tata krama. Dengan bejaan maksudna yang nyombongkeun ilmu. Kan mulai waktu puasa mah geus subuh. Maka deh bisa salah paham. Orang berarti walaupun orang lain santri oke sudah terang bahwa mulai puasa mah min tulu'il fajr, mulai keluarna fajar. Tulu'il fajr teh waktuna subuh. Anu fajar sodik sanes fajar katib. Tah dina waktu imsak sampai ke fajar sodik itu disebut dengan fajar katib. Dina fajar katib mah berarti orang masih diperbolehkan untuk makan. Tapi tos mulai waktu fajar sodik anu disebutkan masuk waktu sholat subuh, maka disitulah orang dimulai puasana. Tah niat mah kudu ngenong, ngenong bukan ngenong di tetangga tapi ngenong dina waktu malam hari. Lamun tadi ngenongkeun kok pagi-pagi urang niat jaga jam 7 kakara niat puasa malasa. Sebab naon puasana wajib. Tapi lamun puasana sunnah pohon yang niat subuh, maka sebelum dia melakukan hal-hal yang membatalkan puasa, sebelum dia zuhur, maka itu ketika dia niat puasa lanjutkan puasana. Lamun dina salat, lamun dina puasa sunnah. Lamun wajib harus mabit. Ngan aya niat anu paling sampurna, anu biasa kurang mah bukan berarti teu sempurna, eta mah berarti umum. Contoh nawaitu soma godin an adai pada syahri Ramadana hadisanati lillahi ta'ala. Eta anu biasa kurang niat. Tapi aya anu paling utama niat teh kieu. Nawaitu soma godin an adai pada Ramadan hadisanati imanan wa ihtisaban liwajhillahil karim lillahi ta'ala. Ayat tambahan imanan wa ihtisaban. Imanan teh naon? Karena perintah Allah. Orang melaksanakan puasa di tahun ini murni karena perintah Allah, ikhlas, bukan gara-gara paksaan ke bulan puasa. Wah pisaban, jeung orang puasa teh bukan lainnya eta orang mencari ridho akan Allah. Eta iman dan wah pisaban. Maka Allah bagi ketika ulama, para ustaz, para ajengan ketiganya tadi ketika beres tarawih aya kata-kata imanan wah isarat dina hate anu kadengi urang. Itu karena naon? Puasana bener-bener iman dan bener-bener nyangan ridona Allah. Anu kadua nyaeta tarkul muftirat, menjauhi perkara anu bisa ngabatalkeun puasa. Mun di dieu mah aya 11 puasa naon perkara anu ngabatalkeun puasa. Urang geus hafal bareula teu kedah dibahas panjang. Naon poe anu bisa ngabatalkeun puasa. Ngan ayeuna mah anu pasti viralna naon? Puasa divaksin batal teu puasana. Disuntik misalkan. Kan aya naon Bu? Corona teh naon? Vaksin, swab, terus booster. Naon deui ini? Tah lamun vaksin mah tidak jadi masalah, Bu, tidak membatalkan puasa. Anu menjadi membatalkan puasa mah lamun swab teh dicolok irungna ku nyerek.
kunaon geuning dicolok. Itu kan melebihi daripada batas membatalkan puasa. Tong ge dicolok anu ngaran supaya urang ngorong jero deui kan batal. Daripada urang ngorong jero deui mending kana dahar sabogoh-bogohnya. Urang misalkan ngorong jero deui maka eta batal puasana. Yang mending kana dahar kan. Dahar mah non buku-buku wareg ari mah ngorong batal puasana. Sabari eta urang kudu ngajaga dina ngabatalkeun puasa. Jeung deui puasa poe ieu teh dianggap sebab naon teh sah. Mending dahar tadi. Tah eta vaksin mah teu jadi masalah. Anu jadi masalah mah swab mah melebihi batas daripada rongga hidup. Itu sudah melebihi daripada batas membatalkan puasa. Sebab yang membatalkan puasa teh masukna sesuatu terhadap golongan. Jadi anu golongan asli jika pangamu, telinga, mulut ataupun kubul ataupun dubur itu kan golongan Bu. Anu benar-benar terbuka. Anu disebut farjil manfaat. Golongan yang terus sampai otak. Lamun teu bolong kok di golongan berarti bukan bolong-bolong asli. Contoh seperti disuntik ataupun di infus itu kan tidak membatalkan. Sebab naon lewatnya bukan jalur manfaat tapi lewat jalan yang baru. Berarti lamun hayang bisa ngabatalkeun berarti dahana tong lewat mulut. Lewat infus. Terus aya tingkatan-tingkatan puasa. Ayat itu tingkatan puasa anu disebut saumul umum, saumul khusus, saumul khususil khusus. Namun urang mah paling derajat paling rendah paling puasana naon? Puasana orang awam. Nyata puasa naon? Hanya sekedar menahan diri, menahan lapar, serta menahan dari perkara yang membatalkan puasa. Eta puasa jamaah umum juga urang. Urang mah niat puasa teh tong dahar, tong minum, tong ngabatalkeun puasa. Tapi aya deui puasa anu tingkatan luhur urang, nyaeta saumul khusus. Puasa anu dilakukeun ku saha? Anu jiga puasa jalma umum menjaga dina naon dahaga, lapar, kemudian dari perkara yang membatalkan puasa, tapi dia juga menjaga letahna, menjaga telingana, menjaga segala anggota tubuhnya jangan sampai menyakiti orang lain selama waktu puasa. Tak etama berarti tingkatannya rada alus daripada puasa anu derajat anu katilu. Berarti aya deui derajat pangluhurna nyaeta saumul khususil khusus, nyaeta puasana para nabi, para aulia. Nyata puasa dilakukan sebagaimana untuk orang khusus dengan ditambahkan puasa dari keinginan buruk. Mempuasaan urang teh hayang ngalakukeun tapi ternyata eta teh buruk, maka dipuasaan urang tong jadi ngalakukeun perkara eta. Nyata menjauhkan diri daripada duniawi selama bulan puasa. Orang bisa menjauh daripada duniawi selama Ramadan. Ulama ketika lebaran lagi kudu hayang beli naon? Beli baju. Intina puasa teh hayang beli baju lebaran. Udah berarti baheula mah kitu kan punya. Pokona malam can beli baju pula, riweuh. Moal jadi cenah lebaranna lamun can beli baju lebaran. Eta sebab naon? Sebab kolongna bohong. Jadi mereka biasa budak-budak ayeuna kunaon make jadi beli lebaran bajuna. Sebab kolot-kolot baguna sok itu. Hayu cenah beli baju dulu bisa terjadi lebaranna kudukeun cenah beli baju. Jadi we naon ame jadi naon lebaranna urang beli baju jeung budak. Padahal mah teu beli baju oge malah naon dan budak teu naon teu aya anjuran. Eta mah tradisi urang jadi we naon pasar teh pinuh. Terus dina bulan puasa teh aya kandung jalmi atau ibu-ibu anu menyusui ataupun anu naon lagi mengandung kumaha cenah puasana meunang teu dibatalkeun. Mangga Bu, orang yang naon yang mengandung ataupun orang yang lagi menyusui boleh-boleh saja untuk tidak berpuasa. Nah,
aya naon teh fidyah. Orang puasa kahiji bukir, orang wanita haid atau nifas yang diwajibkan itu hanyalah qada tanpa fidyah. Jalma sakit tapi masih kena bisa diharapkan kesembuhanana, eta mah ngan saukur wajib qada tanpa fidyah. Tapi lamun jalma gering teu mampu jeung teu diharapkeun deui sembuh, maka tidak wajib qada Bu. Misalkan ini 85 tahun geringna gering ribu, maka itu tidak wajib qada Bu. Anu diwajibkeun malah fidyah. Jadi per harina si nini eta wajib mengeluarkan 1 mud untuk orang miskin. Berarti selama 30 hari. Aya deui misalkeun pekerja berat, lamun teu gawe teu boga duit, lamun gawe ribu. Berarti kudu kumaha? Mangga berarti buka, dan ketika buka wajib qada hungkul tanpa fidyah. Ataupun ibu-ibu lansia teh 70 tahun ka luhur, maka eta mah wajib fidyah hungkul tuh. Tah ayeuna bisika ibu kaalaman ataupun misalkeun lalaki oge pasti kaalaman lamun boga qada dina bulan Ramadan tahun kamari kabawa sampai ke bulan Ramadan tahun ayeuna, maka wajib qada jeung fidyah. Lamun naon Bu? Lamun poho sampai ke kabawa tahun ayeuna. Terus lamun ibu-ibu lamun menyusui ataupun hamil diperinci ayat 3. Lamun khawatir si ibu eta akan kandunganana ataupun kepada bayina, lamun orang puasa maka mau nikmat misalkan asina tidak bergizi, berarti kan ayat kasih yang budak, maka yang wajib itu adalah qada teguru fidyah. Ataupun khawatir kepada diri sendiri, lamun orang puasa orang nulis, bukan berarti khawatir akan bayi ataupun budak, eta ge wajib qada tanpa fidyah. Ngan lamun anu fidyah teh khawatir kepada bayi unggul tanpa khawatir kepada diri sendiri. Karunya kabudaki, lamun orang puasa moal bergizi asina, maka eta mah wajib fidyah tanpa qada. Punya tanpa qada. Lamun keur mengandung misalkan sieun budakna eta teh naon? Kunaon amina beudeu, maka naon? Maka wajib fidyah tanpa qada. Eta lamun mengandung. Lamun menyusui mah ningali heula khawatirna karena diri sendiri apakah ka budak. Lamun khawatir kepada diri sendiri mah wajib naon? Wajib qada. Dan juga lamun kepada bayi ataupun diri sendiri wajib qada. Anu tidak wajib qada mah lamun khawatir akan bayi tapi teu khawatir akan dirina si ibu. Eta mah wajib naon? Wajib fidyah tanpa qada. Ade urang kudu apa? Mana anu wajib diqada, mana wajib fidyah. Matakan tong khawatir teh ka urang kalimah, sebab urang kalimah pasti dijaga ku sahabu ku Allah. Sok atuh tingali budak leutik kulintingan budak-budak ngabulinting di mana? Di kasur, bulinting na kursi. Teu peupeus-peupeus. Eta naon mastakan ku sebab naon dilindungi ku Allah. Kan orang sebagai orang tuana melindungi sekuat tenaga. Namun di mana misalnya kecelakaan ada Allah oke pasti menjaga. Selama dalam kandungan kumaha coba ka kontrolna. Itu sudah naon sudah kekuasaan Allah. Terus lamun jalmi maot misalkan buka mari si ibu A misalkan boga hutang pepet maot can ka naon? Can ka kodoan. Orang mati anu ngagaduhan hutang puasa tapi ninggalkeun puasana karena udur dan teu ngagaduhan waktu jamu kodo gara-gara emang sakit berat, sehingga ketika mautna misalkan teu sempat kodo teu wajib kodo, teu wajib fidyah. Tapi lamun jalmi maut boga hutang puasa tanpa udur teu aya alasan apapun naon pas buka puasa berberat teh, namun teu nemukeun waktu sampai ka maot teh teu nemukeun waktu jam kodo saking sibukna mereka.
Maka menurut kaul kodim, ayat kaul jadid, ayat kaul kodim. Lamun kaul kodim kia bu, ahli waris juga bu, non memilih untuk membayar fidyah ataukah membayar kodok. Arek mayar fidyahnya gae, berarti itu wajib kodok. Lamun arek mayar non dengan kodok, berarti itu wajib bayar fidyah. Eta lamun jalma anu ninggal dan puasa tanpa alasan teu kaburu kodok. Tinggal milih arek mayar fidyah, arek mayar kodok. Anu kedua, menurut kaul jadid bahwa bisa memilih antara fidyah mayar fidyah hukum. Kaul jadid hanya bisa memilih harus membayar fidyah, tidak boleh dikodok. Tah eta anu urang kudu diperhatikeun dina masalah puasa, bisi urang boga tanggungan, urang termasuk anu wajib bayar kodokah, apakah orang termasuk aya fidyah ataukah orang bayar fidyah hukum tanpa harus mengkodok. Termasuk kesunahan-kesunahan puasa nyata naon sahur. Seberat apapun, semalas apapun orang berantakan dina waktu penting, kan beratna luar biasa sudah ada di penting. Tapi bukan masalah orang kuat ataupun tidak menjalankan puasa, tetapi di dalam sahur itu barokah. An-nafis sahur barokatun, bahwa di dalam sahur itu an-nafis sahur barokatan. Dalam sahur itu penuh dengan barokah, sehingga ayat hadis tasahharu fa inna fis sahur barokah. Pada sahur anjeun jabe, sebab dina sahur teh aya merupakan hiji kabarokahan. Berarti arek kuat urang teu dahar, arek kuat ataupun urang dahar, eta mah tidak jadi masalah. Yang menjadikan masalah barokah anu aya di waktu sahur. Eta anu matakan disunahkeun kunaon make sahur. Ate sahur tina naon? Nah, berarti teu beunang kabarokahan sahur. Jadi aya dua kabarokahan tuh. Pahala urang bersahur, pahala dina barokah sahur eta. Katambah niat puasana, berarti double lamun orang waktu sahur. Yang penting mah udah minum ataupun ngadahar sahur oge eta sudah termasuk sahur. Sehingga barokah yang ada dalam sahur kurang diraih. Terus anu kaduanya eta naon mengakhirkeun sahur. Lamun sahur mah diakhirkeun, lamun puasa mah diburu-buru. Takhirus sahur wa ta'jilul fitri, memperakhirkan jam 2, jam 1 sahur isi kakurangan. Itu tidak naon teu sunah. Sunah nama misalkan subuhnya jam 5, berarti jam 4:30 urang sahur. Detik-detik akhir mau imsak ataupun mau subuh urang bakarak sahur. Kemudian anu katilunya eta ta'jilul fitri, buru-buru berbuka, melakukan naon, melakukan hal-hal anu lain selain berbuka puasa. Sholat gula cenah abdol, malah salah abdol dahar gula daripada sholat. Sebab takjilul fitri gula, takjilul fitri dengan makanan-makanan yang disunahkan, kurma ataupun manisan, namun daya manisan, air. Naon lah yang penting mah buka. Kurma, cai, manis-manisan, gorengan, bu. Sebab namun orang buka puasa kayak gorengan jika lengkap dengan nama. Di mana-mana namun sim abdi buka puasa nyobian, ternyata pasti di mana wae orang buka puasa pasti ada gorengan. Ciri khas dari minyak gorengan. Padahal kan menurut medis mah goreng ketika orang berbuka puasa langsung hal-hal yang berminyak. Tapi yang harus kita lakukan membuka dengan manisan. Kunaon sih makin disunatkeun ku kurma, kunaon makin disunatkeun ku manisan? Sebab jalma selama seharian full itu tanpa tenaga, ketika minum manis-manisan maka tenaga akan pulih kembali. Eta hikmahna kunaon make sunnah adahar manis-manisan. Terus sunnah deui dina puasa dina bulan Ramadan nyaeta menjauhkan diri dari barang-barang syubhat. Syubhat itu belum jelas haram, belum jelas halal. Contoh, orang mangi barang batur itu kan belum jelas halal atau haram, syubhat. Orang menggunakan barang batur belum tahu, belum tentu orang lain teh naon ridho ataupun teu barangnya digunakan ke orang.
itu tinggalkan dina bulan puasa, tinggalkan barang-barang yang syubhat. Di antara halal jeung haram eta adalah syubhat. Anu kalimanya eta qiraatul Quran, i'tikaf, dzikir. Anu termasuk kesunahan daripada puasa nyata orang dina puasa sering baca Quran, dzikir ataupun i'tikaf. I'tikaf itu di masjid. Sana i'tikaf di majlis, aya i'tikaf di majlis. I'tikaf mah di sesuatu yang disebut dengan masjid. Cukup dengan i'tikafnya itu i'tikaf lillahi ta'ala beres. Di majlis itu tidak disebut i'tikaf, punten-punten punya. Misalkan orang di pangaosan atau i'tikaf, mungkin disebut i'tikaf sebab bukan masjid. I'tikaf itu akan dianggap namun i'tikafnya di masjid, sesuatu yang dianggap sebagai masjid. Cenah hoyong menangkan pahala, tah eta mah mangga. Eta mah hanya Allah yang tahu apakah menang pahala atau tidak. Walaupun dia niat i'tikaf tapi bukan di masjid, nyata di majlis. Eta mah kita pasrahkan ke Allah, mudah-mudahan dianggap sebuah kebaikan gitu. Nah, namun ningali dina syariat hukum fikih mah teu aya i'tikaf di majlis ataupun di madrasah. I'tikaf mah ayana di mana? Di masjid. Terus menghindari perkataan-perkataan anu sayyi'ah, anu goreng ketika puasa. Itu bukan berarti misalkan berkata kotor ataupun berbahasa-bahasa hayawan. Misalkan ketika dalam bulan puasa itu bukan berarti kita membatalkan puasa, Bu, tapi mengurangi akan nilai bobot orang berpuasa. Jadi misalkan dalam nilainya puasa 100 mah ketika orang berkata kotor jadi 80. Namun parah misalkan jadi 50. Nah, eta kan bisa mengurangi bobot dalam berpuasa. Terus aya deui pembahasan dina bulan puasa, pilih ibu-ibu kealaman punya malam mate sesuatu yang dilakukan oleh suami istri. Ibu misalkan sareng caroge malam Jumat misalkan kabablasan can mandi Bu misalkan, tapi niat mah atos tapi teu acan mandi junub, puasana batal teu sah Bu. Dalam keadaan junub ibu-ibu puasa sah, misalkan Allah mandina mangga sah. Yang membatalkan mah ketika puasa junub. Namun junub puasa kena naon? Sebab naon? Teu aya kudu naon? Kudu bersih dina hadas besar anu malupakeun junub, teu aya syarat-syarat puasa. Sok tadi syarat puasa mah kudu suci dina haid jeung nifas. Teu aya pembahasan kudu suci daripada jinabah, teu aya. Berarti lamun urang keadaan junub kabablasan teu sampai mandi waktu subuh geus asup, mangga teruskeun puasa atau gara-gara urang can mandi moal puasa, teu aya. Lohor misalkan marina tiris mangga, sebab junub tidak menghalangi urang kelancaran puasa. Berarti teu naon Bu mangga. Yang penting mah niat harus dilakukan. Lamun urang junub tak beda lamun haid. Urang misalkan arek waktu tos sahur, ketika pas subuh orang keluar sakit lalu misalkan darah, maka itu bisa menghalangi orang terimana puasa. Berarti tong puasa beda haid jeung junub. Sebab junub mah tidak masuk daripada syarat wajib dan syarat sahna puasa. Yang termasuk syarat sah puasa adalah haid sareng nifas. Berarti lamun ibu-ibu kabablasan sareng carewe teu naon eta. Terus apakah ibu, kadang ayah pemahaman ibu-ibu ataupun bapak-bapak, kan orang terus niat, apakah niat itu akan rusak dengan kita berhubungan kewajiban suami istri? Moal niat itu tetap niat walaupun diseling dengan non, misalkan jam 3 subuh teh
niat puasa jam 3 subuh misalkan punten gimana jam 4 misalkan cara GT koyo kan orang sebagai istri mau tidak mau arek capek arek gendek kudu dilanjani eta salaki isi jadi durhaka. PK jam 5 mandi lanjut puasa. Pertanyaannya apakah niat eta anu dihalangan kunaon kucima antar suami istri apakah rusak atau tengah jadikan rusak karena niatnya puasa bisi imam bisi gaduh pemikiran rusak ieu puasa gara-gara niatnya rusak. Terus lamun orang ternyata kira-kira waktu maghrib teh jam tabuh genep misalkan dikira disangka teh jam setengah genep teh geus maghrib we buka batal teu puasana. Misalkan maghrib teh jam genep kurang 5 menit misalkan ari disangka teh terus ada sudah ada pada waktu tukang cilok misalkan maka eta batal tuh puasa walaupun kurang 5 menit batal dan wajib mengkodok sebab belum waktu masuknya buka puasa. Jadi kudu bener-bener yakin heula eta teh adzan maghrib apakah lain apakah ari pesantren tetangga keur belajar adzan misalkan pakai mic sebab naon kusebab hayang buru-buru buka kade Bu lamun walaupun kurang 2 menit kurang sabarang menit oke ketika orang sudah buka puasa sebab mengira sudah waktu maghrib masuk maka batal dan wajib dikodok lain wajib lain batal hukum namun batal hukum tanpa dikodok imam germah batal wajib dikodok padahal kurang 2 menit. Nah, terus kadang orang boga anggapan dia tong jadi bisi batal puasana seueur teu kitu emang jadi bisa membatalkan puasa. Kadang-kadang omongan-omongan orang tua baheula ataupun kolot-kolot baheula itu kadang sok bingung tong jadi batal puasana ulah sia jeung jadikan budak batal puasana. Kadang orang boga keyakinan kos kitu teu aya Bu anu perkara anu ngabatal ke dina puasa nyata ceurik. Jadi bisa di puasa batal teu Bu kecuali ieu lamun ingus daripada hasil ceurik urang eta kasedot urang karasa eta anu ngabatalkeun puasa. Lamun kalau baheula tong ceurik bisi ingus teh kaletak jadi batal eta berarti maksudna mah bukan gara-gara ceurikna ari ceurik mah teu ngajadikeun batal puasa. Lamun ingusna masuk kana jero batin mangga naon eta kakara batal. Terus aya pembahasan fikih ketika bulan Ramadan urang neteskeun naon tetes telinga ataupun mata Bu make instok satu kepulihan make we instok anu non obat-obat mata teh apakah itu batal apa teu ataupun telinga misalkan aya semut karena telinga biasanya kan pakai cairan kecelakaan itu batal Bu ketika menggunakan tetes telinga batal kecuali namun sudah tidak ditahani sakitnya maka tidak jadi masalah udur sa'i. Lamun ngahaja misalkan ke aya semut kemudian ke nyeri-nyeri teuing mah kieu ngadaguan waktu maghrib. Tapi lamun tetesna mata mah teu batal sebab naon mata mah bukan bolongan. Lamun insok mah terjadi ngabatalkeun puasa. Anu ngabatalkeun puasa teh lamun tetes naon telinga ataupun aya obat anu kudu masuk teh dina anus gini naon kapsul anu ame naon meh tong mencret wae di abusan ya naon aya kan nya tah eta batal puasana
masukkan non pil di tablet ameh jadi benda buaya ataupun ameh keras mikrolak punya anu sok masukin karena non karena rorokok tai buat yang tai mah kan kasar punya gimana rorokok tai ya. Jadi rorokok tai dimasukkan mikrolak itu kan berarti batal memasukkan sesuatu pada golongan, sebab dubur itu termasuk golongan yang termasuk di bulan puasa. Namun mata tidak termasuk, insya Allah tidak membatalkan puasa. Terus kadang ibu salah paham, mencicipi makanan di waktu bulan puasa senang boleh mencicipi saat menang. Mencicipi bu, ari mencicipi itu beda dengan merasakan. Ari segera mencicipi mah hanya segera diletah atau dileg-leg. Perasa itu mana bu berasa? Dina letah oke terus aya rasaan. Ngantong sampai dileg-leg boleh mencicipi, tapi hanya di lidah atau melebet karena tenggorokan. Namun terus masuk karena tenggorokan bukan mencicipi tapi merasakan. Nah letah misalnya kurang asin atau kurang amis, maka ciduk gede. Kita boleh gede itu makruh. Ya, itu makruh sebab naon? Bisikan masalah kita asin deui kan dicarekan masalah kita. Ada dalilnya. Terus lamun makanan daripada lamun makanan saat mencicipi kok tiba-tiba disengaja katanya aya anu sengaja aya nu teu. Lamun disengaja mah pasti batal, tapi lamun teu kahajat saged dicicipi sebab tenahan cidu maka naon batal, anu tidak batal puasana lamun teu dihaja mah. Jadi menang mencicipi makanan. Ieu dalilna dina kitab Nihayatul Zaid. Wabi baca kedua. Laudako dako teh daun itu merasa. Laudako lamun nyobaan sopo jalma atau ama ikadaharan tujuanna non ligor di islahihi, tujuan karena memperbaiki makanan eta. Lamun teu baik naon carekan Pak ucaroge ataupun bisa selaku eta dagangan. Maka lam yukroh lil hajat teu makruh hukumna wa in kana indahu muftirun ghairuhu. Tidak membatalkan puasa dan juga tidak makruh. Walaupun dalam sebagian mazhab Syafi'iyah ada yang menyebutkan itu hukumna batal. Tapi jumhurul ulama tidak batal. Tapi kade tong sampai katelen. Lamun katelen batal. Daripada katelen cenah tong coba-coba lah baiklah rek asin arek kamis manggawai. Ngan dina hukum Islam, hukum fikih boleh mencicipi, jangan sampai katelen. Tongge pas waktu nyicipi bu, cidu we lamun katelen, lamun cidu na eta murni mah kan teu naon bersih gitu bodas dileg-leg urang. Kadang urang sok salah naon, sok salah paham. Teu meunang nelen cidu, meunang bu ditelen cidu teh lamun ciduna bener-bener bersih tanpa aya darah. Kadang kan orang anjelam gusti ketihan asdawat rada hasil ilmunya. Itu berarti kan batal puasana. Anu menang mah nyaeta nelen cidu anu bener-bener murni. Lamun tercampur dengan darah hukumna batal. Berbeda cidu dengan rehak. Lamun rehak kan dalam tenggorokan yang ditarik karena mulut yang menimbulkan berbunyi. Eta bunyinya kan gitu itu menarik naon dari dalam dikeluarkan koli telan eta batal. Beda cidu dengan rehak. Lamun cidu mah air lendir yang ada di dalam mulut, lamun rehak mah jadi tarik kurang. Rehak mah wajib dibuang, lamun katalan batal. Terus anu pasti ku ibu dialami sering mengunyah makanan seorang bayi. Hukumna menang teu mengunyah gitu. Misalkan korma ya budak teh lamun teh dikunyah karunya kaleg-leg ataupun kanaon kabesekan sebab gede. Maka dalam hukum Islam itu sebenarnya boleh bu
mengunyah makanan untuk anak kecil lamun itu dibutuhkan dan bisa membahayakan anak kecil. Lamun diperjelas isi perinci masuk hal-hal yang orang tidak diduga, ataupun orang ketika berkumpul di dalam wudhu matakan di dalam puasa kan madoh ataupun istinsyak bergumul ataupun sercai dina wudhu itu kan sunnah wudhunya. Tapi di dalam puasa mah topang deui kan madoh kumur-kumur sampai ke sampai ke ayat cai anu kalengleung itu bisa membatalkan puasa, ataupun istinsyak nyedot cai karena irung. Istinsyak kan lain dengan saukur lain dengan saukur ngabaskeun hidung, tapi nyeret cai masukkeun kana rongga hidung, tahan barulah dikeluarkeun supaya korong-korong eta teh paling dina irung teh. Tapi lamun berpuasa mah tompang teh nyedotna bisi kabablasan masuk kana rongga hidung sehingga batal puasana. Kada ibu dina bulan puasa kudu sering menjaga hal-hal yang sepele. Cenah aya bahasa ibu budak marama. Mana sih teu aya anu ngabatalkeun puasa naon merokok. Emang benar merokok itu tidak merokok, tidak termasuk hal-hal yang membatalkan puasa. So, ayat dalil yang menyebutkan bahwa rokok itu termasuk hal-hal yang membatalkan puasa. Ayat. Ngan anu menjadi batal nama masukna asap ke rongga. Eta. Rokok mah batal nama naon masukna asap pada rongga. Menyedot lagi ayah rasa apa namun filter teh tak anu kudu kurang diperhatikan. Mimpi basah misalkan tiba-tiba ayah tetesan misalkan ngelai lain ciri punya ngelainan dina ciri mah cogi imang ngelainan dina ieu dina bibir kedua tak eta berarti kumaha bu lamun tiba-tiba mimpi basah. Namun mimpi basah maka eta tidak bisa membatalkan puasa. Ayah kan, ayah mimpi basah, ayah inzalul mani beda. Namun inzalul mani mah ayah sengaja mengeluarkan sperma. Namun ketidur maka bareng moal ayah kahaja. Arek sengaja kumaha eta mah anugerah bareng keur mimpi. Nah eta moal bisa ngabatalkeun puasa. Beda halnya dengan misalkan inzal mah kan aya pemaksaan supaya mengeluarkan cairan, itu maka bisa membatalkan puasa. Nah, eta merenung anu kurang kedah diperhatikeun. Naon wae anu kurang diperhatikeun mencicipi sebenarnya boleh. Ngan sok sieun katelen Bu, itu hukum matakan memang menikah tong. Tapi sebenarnya meunang ngan rasa teh kan lidah teh kan termasuk anggota tubuh panca indera anu disebut rasa. Letah mah seketika kecelakaan ataupun gula sudah merasakan manis belum tidak harus masuk ke tenggorokan. Nah ngajak gak bisi naon katalen menjadi batal. Etak anu sok sieun mah mending keneh sok lah kira-kira we. Terus anu paling penting lagi Bu, paling penting nih. Kade lamun naon BAB memutuskan naon tali persaudaraan antara kuning dengan kuning, kemudian memutuskan tai punya kade anu tos putus teh lebih kacara saat itu batal puasa ya kade misalkan maaf punya maaf ya misalkan ini rorombok tai punya lihat nah misalkan tai itu misalkan tos panjang sakit ternyata potong dikit anu sapotongna masuk di kalebet eta teh batal puasana. Jadi ketika puasa mah kudu benar-benar hati-hati di dalam memotongkan tai. Kudu hati-hati, jangan sampai ada kotoran-kotoran yang masuk kembali kepada dubur. Sebab lamun dubur itu kembali ke tempatnya, itu berarti duburnya termasuk barang luar yang sengaja memasukkan ke dalam perut.
Jika memasukkan mikrolat dalam dubur, berarti kan membatalkan puasa sebab masuknya sesuatu kepada lubang. Tak eta kade Bu. Urang kadang teu apal. Yang penting mah putus oke. Padahal mah dina putusna eta tingali rasakeun ku urang. Eta teh potongna di mana? Apa abus di apa teu atau buru-buru cek lain. Bisi kieu ka jero deui kan kitu Bu. Daripada orang resiko puasa orang dianggap selama 30 hari mending keneh jorok saeutik dan piraku cekelan kotoran sendiri punya eta kade dina masalah BAB. Sebab naon sering kali buat air besar teh aya bagian kotoran anu ngiring kembali pas naon maaf bunya rada kasar pas ngaleponna eta lamun aya misalkan kotoran kacana saalit poe maka eta batal puasana Bu. Jadi sebelum kembali na eta rorompok tai mengkerut eta sebelum kembali ke semula maka naon Bu menikahnya putuskeun heula bener-bener bersih teu aya kotoran anu ngiring ka lebet. Sebab lamun aya anu ngiring ka lebet tos di luar mah dianggap lain barang anu jero deui. Seakan-akan kita memasukkan barang di luar ke dalam. Eta lamun BAB, lamun aya kotoran anu naon? Anu ngiring-ngiring ka jero. Tah. Eta anu kedah kurang diperhatoskeun. Tah meureun sakitu Ibu anu kudu urang diperhatoskeun. Anu sangat penting sekali jeung deui kadang orang salah paham dina pemahaman tentang puasa. Utik-utik batal. Sebenarnya mah urang kira naon Bu, kira pengetahuan. Sebenarnya mah aya ulama-ulama yang memperbolehkan. Daripada sebenarnya diperbolehkan sebab akibat fatal, maka orang lebih baik hindari. Tapi tidak menafikan akan pendapat yang memperbolehkan. Tak berarti syarat wajib puasa aya 4 kahiji Islam, balik, akal, jeung mampu. Syarat-syaratna sahna puasa Islam, tamyiz, bersih dina haid jeung nifas, jeung waktu eta poe teh ditarima ku puasa. Jeung kade dina masalah niat kedah dina bunyi itepkeun dina malam pas urang arek puasa. Sareng kedah ngajaga dina barang-barang ataupun perkara-perkara anu bisa ngabatalkeun puasa. Perkara anu bisa ngabatalkeun puasa mah urang tos terang salarea ilmunya termasuk jima ataupun bersenang-senang dengan suami di waktu siang bolong. Kade Ibu lamun terkuat antara ibu dengan bapak ketika siang bolong mending buka heula daripada langsung melakukan jima. Sebab naon wajib bayar fidyah, tidak wajib qada hukul lamun jima mending ngadahar heula saku kakara we. Tah, eta anu kusim-kuring bisa disampaikan dina nana ieu mudah-mudahan aya manfaatna. Kurang langkung nyuhkeun dihapunten ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إله